ngabalukarkeun kayaan alam jadi leuwih ngagar turta warga Walura Cai Bersih. Minangka tarekah pikeun nyumponan kabutu cai sapopoe, warga kapaksa ngantri dina kubangan leutik. Kawas kukulahan anu caina mucunghul tina sengsirapan nu mangrupa cikruh tur nguniangkeun bau. Nya kaos kitu kagiatan warga di Kampung Cikole, Desa Cibaregbeg, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur. Saban poena eta warga bagiliran ngantri pikeun nyeuseuh mandi jeung ngalacai di dua kubangan anu caina semu kiruh turta semu bau. Eta hal teh dilakukan ku warga lantaran geus taya deui sungapan cai anu bisa dipake pikeun nohonan kabutuh cai sapopoena. Di eta lembur teu kurang ti 250 warga anu kapaksa marake eta cai kubangan. Pangna kitu saprak geuneuh bulan katompernakeun tacan aya hujan ngabalukarkeun walungan jeung sumur-sumur milik warga ngoletrak. Tapi kamang pirang tarekah dilakonan ku warga sangkan bisa ngalacai pikeun kabutuh mandi nyeuseuh tepi ka masak make eta cai kubangan dina kaayaan anu kiruh turta semu hejo. Saban poena samalah tepi ka peuting di eta kubangan teh warga ngantri pikeun ngalacai. Sanajan kiruh tur semu bau eta sungapan cai anu dua teh jadi harapan panungtungan pikeun warga. Dari mana? Dari kampung sebelah. Parigi. Kenapa? Itu air kekeringan. Sejak kapan? Sudah lama. Berapa bulan? Iya, ya. 4 bulanan deh. 4 bulan? Iya. Nah, Akang dari kampung Akang untuk ke sumber air, berapa ini jaraknya? Ada 1 kilo ya. 1 kilo. Iya. Terus saat ini untuk kebutuhan mandi, mencuci, dan minum, Ibu peroleh air dari mana, Bu? Keliling nyari. Nyari? Tempat di masjid, cek lagi. Sumur-sumur kecil. Tapi kakiwari Pemkab Cianjur tacan ngabagikeun bantuan naon-naon. Warga miharap pamarentah bisa sagancangna mere bantuan tur tabong bolongan pikeun ngungkulan pasualan Walurat Cai. Heri Setiawan, Bandung.